Ayeuna hayu urang diajar maca sajak barudak. Ieu sababaraha unsur-unsur anu aya dina maca sajak, di antarana jejer, suasana, nada, rasa, wirahma, sora, paroman, pasang peta. Ieu aya katerangan naon eta jejer. Kadua, naon anu hartina suasana. Anu katilu, naon anu disebut nada. Anu kaopat, naon oge anu disebut rasa. Anu kalima, naon anu disebut wirahma. Anu kagenep, naon oge anu disebut sora. Salajengna paroman. Jeung anu terakhir pasang peta. Ieu sababaraha unsur anu kudu ku hideup ditengetkeun. Salajengna aya pancen hideup anu ku hideup kedah dipraktekkeun nyaeta maca sajak anu judulnya lembur kuring. Perhatikan unsur-unsurna, dokumentasikeun ku cara di video jeung uploadkeun. Ieu sajak anu kedah ku hideup dipraktekkeun dina maca sajak jeung diuploadkeun. Hatur nuhun. Lembur kuring. Pengkolan jalan kalande, tempat urang sukan-sukan. Saung mencil luhur pasir, nu endah tempat buta. Kerelek cai walungan, tetep antep wirahma. Gelik suling numaranti, mirik kawih kaendah. Panon poe lingsir ngulon, gelikna suling kasawer. Hariringna sato peting, nambah tingtring lembur kuring. Lembur kuring. Pengkolan jalan kalande, tempat urang sukan-sukan. Saung mencil buhur pasir, nu endah tempat bumetah. Kerek cai walungan, tetep antep ngawirahma. Gelik suling numaranti, ni kawih kaendahan. Panon poe lingsir ngulon, Lembur kuring. Pengkolan jalan kalendeh, tempat urang sukan-sukan. Saung mencil luhur pasir, nu endah tempat bumetah. Karelek cai walungan, tetep antep ngawirahma. Gelik suling numaranti, mirek kawih kaendahan. Panon poe lingsir ngulon, gelikna suling kasawer. Haringna sato peting, nambah tingtrim lembur kuring. Hatur nuhun.